Mirun sana dina hawu rek nyieun sebelah kerupuk lidah pulang ngajemput anak sekolah dijamin ngonah pokona mah. Baik lagi dengan rutinitas wayati sapopoe. Isuk-isuka diawali ku nganterkeun budak sekolah kanyat kalalusuh heuh teu inget ayeuna teh poe Rebo bagian ngaminggu atuh purat perat di jalan teh asa diudag-udag begu lamun inget mati mimit tinggeus we ku bapa nganterkeun budak teh di macan bareres jabaku lambu can digulung-gulungkeun untung teh si bocil teh can hudang pas balik teh ari bapana kalah anteng we nonton TV bari ngopi ampun cek wayati teh atuh kapaksa dibereskeun heula ku wayati teh nya rusuh-rusuh oge rek dibereskeun sayangna masih kena aya penghunian ti beula keneh bereskeun biasa we supaya ulah babalatak teuing ya maah cek wayati teh kede dibereskeunna tumpang batur can liwat rek kalinit ngaminggu di dieu wayati rek sasapuh heula di tengah imah pamikiran ngupal ngepel nya wayati teh di dieu teh rek nyapukeun ieu we ke kebul hungkul tukat ngebul we unggal poe sapoe 2 kali nyapukeun teh anggar we ari usum halodo mah ke kebul teh kos naon di imah gena seak wayati teh disapukeun nya besti tinggal ke kebul teh Gusti nu agung sagilang wayati teh tadi polongokeun si pantu hareup teh besti anggar we geuningan ke kebul teh da carita geus beres nya sasapuh di dieu wayati meureman heula lampu nong we kaluar tina janela pek teh batur teh kakarek aya hiji-hijieun geuningan kaburu meureun wayati teh mandi heula nya besti heuh piraku make baju ieu wae heuh tuek make gamis besti geus atuh wayati teh mandi nya besti da piraku teu mandi mah da carita geus beres deui wayati teh teu tinggal diadak ieu dang dan wayati mah sayana nya besti heuh teu ternyata geus aya geuningan batur geus raya di dieu keur di madrasah namanya besti heuh singkat cerita nama geus keur meuli kupat deui we wayati teh tu balik ti madrasah lain balik nya besti teh keur pertengahan ge balik wayati teh dan si bocil geuningan hudang bung ka ditu deui mantak wayati teh ka cicing we di imah biasa nasuk ini deui ka ditu wayati teh ngurus salaman ai pek teh tadi mah henteu ditungguan bari ngadahar kupat tungtung nama tinggalkeun we ku wayati teh nyare ka mandian penghuni sarong nu geus kabadeg tinggal deui ka madrasah henteu wayati teh tungtung nama disalin deui we make baju nu tadinya besti darek ngumbahan penghuni sarong heuh da bisi nu tadi maribrib geuning harese make gamis mah masuk mangkat deui wayati teh ka madrasah heuh ngadaekeun dia ajengan sagedeung langsung we sasalaman ai tadi mah dambungeun si bocil teh ditinggalkeun mentah langsung we na teh geger heula cek wayati teh geus ngabadeg kieu hek can nyangu can naon wayati teh loba gogodana geuningan besti ari boga budak leutik mah si wayati teh meureun dimaklum ku Gusti gena fungsi lah ngumbahan wadahna geus beres di dieu wayati rek ningali heula si bocil ka luhur pek teh keur anteng keneh geuningan ngadahar kupat henteu ditingali sok melang geuningan anteng sorangan teh ari geus puguh mah anteng wayati teh rek mirun heula seuneu we nagogeun seeng ek nyepankeun heula sangu boga sangu poe nu kamari aya diseupankeun dina kompor lebar gas mantak dina hawu we da loba geuningan ari suluh-suluh teuing mah ningan teu lage saeng we dina hawu mah besti heuh seupankeun we sanguna teh heuh bari nadaguan sangu ngebul di dieu wayati kenal ngarompes heula bawang seuneu mah aya nungguan bapa barudak heuh keur nyipuh bedog caritana beres ngarompes bawang di dieu wayati tos nyokot heula MBG ieu teh nya besti di jerona teh geuningan roti cenah tuh cang rangkaikeun tapi lah hoream cek wayati teh kewe ku si bocil elekna waktu teu karasa geus bagian yang deui budak sakola wa ieu teh hoream-hoream ke Gusti kat panas kitu di luar kat nyerenteng panas oge ieu teh Gusti tu tingali kat hoream rek lumampah ogenan panas-panas ge ini teh wayati teh nya di dieu teh besti heuh singkat cerita geus sore deui nakeun ieu teh nya besti wayati teh rek nyieun heula seblak tadi teh memang ngajemput si gadis sakola teh wayati teh nyempang heula ka toko rek meuli kerupuk lidah rek dijieun seblak tah ayeuna wayati teh rek nyieun seblakna teh besti heuh ngajaran ningalina beranda hayu we liwat eta heuh kerupuk